wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Pupuhu sakola SMA hiji Jati 7 nu kusim kuring dihormat Bapak Kiai Jujun anu kusim kuring dihormat, Bapak miwah Ibu sareng reng-rengan tata usaha nu kusim kuring dihormat, teka kantun karerencangan sadaya anu kusim kuring dibikare. Alhamdulillah langkung dipayun hayu urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu mana parantos masihan sehat ke urang sadaya, dugi ke urang sadaya biasa kempal di ieu tempat kanggo pangemet dinten Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat sinareng salam mugia tetep kakocor ka Gusti urang sadaya nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'atna, tur dugi ka urang sadaya salaku umatna nepi ka akhir zaman nanti. Amin. Abdi nyadeg dipayuneun hadirin sadaya tepangkeun wasta abdi Nur Hayati sejak dugikeun sababaraha acara baris disanggakeun di antawisna nyaeta kahiji mubuka, kadua maos ayat suci Al-Qur'an dilajengkeun shalawat Nabi, katilu laporan ti ketua panitia pelaksana, kaopat pamapak ti pupuhu sakola SMA hiji Jati 7, kalima tausiah, kagenep panutup atanapi doa. Hadirin sadaya anu kusim kuring dipihormat, supados dinyangkol kana wartos sumangga ieu acara urang buka ku bacaan basmalah sasangan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara salajengna nyaeta maos ayat suci Al-Qur'an dilajengkeun shalawat Nabi. Mangga kasaderek niasoni waktu sinareng tepat disumanggakeun. Hatur nuhun kasaderek niasoni anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an sareng mimpin salat Nabi. Acara salajengna nyaeta laporan ti ketua panitia pelaksana nyaeta kasaderek Ibnu Adam, mangga dihaturana. Hatur nuhun kasaderek Ibnu Adam anu tos ngalaporkeun laporanana. Acara salajengna nyaeta pamapak ti pupuhu sakola SMA hiji Jati 7 nyaeta ka Bapak Dr. Andes Ahan Ermansyah, waktu sinareng tempat disumanggakeun. Hatur nuhun ka kesana Dr. Andes Ahan Ermansyah anu tos ngadugikeun pamapagna. Nica ka acara inti nyaeta tausiah ti Kiai Jujun. Ka kersana Kiai Jujun mangga tempat sareng waktos disayeungkeun. Hatur nuhun ka Kiai Jujun anu parantos madangkeun tausiahanana. Mugia naon nu dipedarkeunana tiasa mampah kanggo urang sadaya. Amin. Pamungkas acara nyaeta doa atanapi panutup. Mangga kasaderek Bagas Bohori kanggo mimpin doa dihaturana. Hatur nuhun kasaderek Bagas Bohori, mugia doa urang dikabulkeun sadaya ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sumangga ieu acara urang pungkas ku alasan hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tisin kuring rupina anu sakitu. Hatur nuhun kareng-rengan panitia anu tos sim kuring ngahaturkeun nuhun kareng-rengan panitia anu parantos ngabatosan tina sagala rupinaha dugi ka ieu acara lancar. Hapunten pilih aya basa nu kirang pernah dina mana, tingkah laku anu kirang sopan nuhunkeun dihapunten. Sakitu anu abdi tiasa dipihatur. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu